Best di jagian. Resep duriannya, tapi lebih resep campedak. Terang campedak. Lauk abi kumai. Best tadi jagian. Emang itu bala kok. Bayas nahan tadi jagian, ya Allah. Maaf nih, maaf. Ah, tutup. Kadang kok abis itu nanti payeng si cimu. Tenanaon dak? Tenanaon. Abi mesen launching. Abi mesen launching. Abi sana sediga. Abi menuju di Garut. Bes. Meser Whiskas, meser. Yogi meser. Meser, Abi meser. Tenanaon. Nyalahin BS gitu. Nyasap payeng BS. Nahan tadi jagian BS. Rejeki meng. Tenanaon. Abi mantep resep duriannya, tapi lebih resep campedak. Terang campedak. Terang tuh campedak. Tapi mah langkung resep campedak daripada iya daripada durian. Tekiat tapi mah ku bauna. Tekiat ku bauna abi mah. Nangka sanes nangka campedak teh sapitri. Teh sapitri terang tuh campedak. Kucing na pinter. Nangka-nangka campedak-campedak. Benten campedak tak iya campedak. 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 Nah. Sapertos nangka, tapi teksturnya teh lebih lembut. Ih, piu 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 piu, hatur nuhun arasid. Anakna nangka, campedak teh anakna nangka. Anakna nangka, wir langkung resep campedak. Pami duren abi tekiat bauna, pokoknya mah anu berbau bau gitu. Neng ayam ah, neng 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 caludi neng neng caludi buladit neng. Abi terus hotel ah. Campedak ya sengitnya tapi teresep gitu anu menyengat gitu. Sapa terus bau jengkol, petai, daging domba kan itu pernah tahu. Bau-bau anu gitu abi kirang resep. Duren. Hatur nuhun arasid. Jazakallah khairan katsiran. Ninggal biji na ambu biji. Kelak. Ya.
Terasi suka enggak? Jengkol, terasi, petai, daging sapi, daging domba, terasi ya, teras asin, tapi kurang resep asin. Asin kurang resep teri, pirang, tuh kalau ada tuh pirang. Main gula nih. Abi resep kata Mei, alhamdulillah. Ndog dadar resep kirang kana ndog teh kirang di mana resep ayo paus resep aku resep halo aja sirung engkol Bea Sumatera hatur nuhun nyanya tapi kumanya kami ami gaduh caroge anu resep dukarar itu duka ami bakalan wayahna lu muhun wayahnanya masak nyelira si anak karunya tuh. Cam pedak resep abi teri tiramisu abah yang masak di mamasker. Mah ada ya tuh udah abi mah terasa bau-bau gitu. Kadang abi mah kan kami jaman deh sok bau nu gitu, sok sahaya sok. Ayo mereka jaman deh. Petai rasa strawberry. Tapi ayah kan carana supados jengkol henteu bau, petai henteu bau ayah carana sanes. Kada iya kada ada pamihoyong masak jengkol pasien terangna seminggu gitu. Kita seminggu teh eta si jengkol teh ku abi teh bade dikubur heula, pamin teh dikubur direndam ku air uyah. Kutukeun heula supados bersih. Pados bauna teh rada ngirangan. Kita heula. Dirinsoan teh meh teu bau lah. Engke asu meninggoy dikeum dina air nan bauna dijamban nya bauna dijamban nu penting pamudahkeun gaduh jengkol teh bau teh enak rendam pake backline duka teh kayak nyarioskeun nu kararieu lah tuh masakna di Turki mauna di Perancis. Air uyah apa air garam? Sami sarang. Pamer foto naon? Jengkol pemangi kamar mandi. Lihat. Iya, satu riak. Hoyong teh tahu bulat tapi digorengan teu dadakan. Thank you.
ong te salagemkeun we salagemkeun da alit salagem Panangan kanan. Abi, mamku panangan kanan. Temen nyetok cemilan saya sabara dinten. Tergantung sih. Tergantung. Tujuh resep cemil saya.